Oding. Ayo, kumaha si Oding? Wah, Si Oding kumaha si Oding? Kapelag Sumindal. Kapelag Sumindal teh eling ayeuna euy. Nah si Oding, nah di kumaha si, di mana si Oding na? Di tukang tuh nya. Nah, bisa kapelag Sumindal. Oding, Aing. Oding. Tuh. Ah, bisa. Kumaha ieu? Oding. Eh Sumindal mah jadi dia yang ngaraya. Asup ka dieu kalah dicapek. Alah, kalah aing asup ku mantri atuh. Kumaha mantri? Naik di kumaha? Naik di kumaha? Ih, karunya na kumaha Sumindal aku diala. Nah, ada enggeus. Geus kumaha? Yo, kan tangkakannya Sumindal teh asup ka jero. Heeh. Ku aing teh diinuman pembasmi serangga we tah. Pae ju aing serangga mah, Sumindal mah. Wah, geus aman. Diuyupan kumaha ieu? Heeh, kan bisa geus nyeman di jero kumaha. Ku aing jadi inuman we ieu tah. Oh, geus atuh jongjon aing diuyupan seranggana. Terus, yang ieu kumaha si Oding na? Geus keun wae. Hah? Ya, bener diuyupan kumaha? Tuh diuyupan pan karunya Sumindal mah gegeremet wae di dieu kumaha. Mau ngapain si Oding mah? Ding. Oding, bisa. Mau ngapain si Oding na? Ding. Udah anti serangga unggulin, anti serangga lain, alin anti manusia. Heeh. Wah, mau aman, mana ya anti serangga unggul mah. Ada obat serangga unggul. Namanya kayak udang daya tuh. Udah. Oh gitu. Heeh. Kalau nonton? Moal, kena tungguan we. Heeh, tah. Anjay. Anjay. HP anyar. Jelas lah. Edan, minjem aing. Najis lah. Minjem lah. Najis. Siapa yang mau tambah? Najis. Sana dia, rusak dia. Dia rusak dia ya. Awas lah kiri dia. Awas lah. Dia. Lepas. Dia, lepas. Dia. Dia, di sana. Ya tuh saya. Dia buru saya. Alah. Da eta mah lain ku aing nyeri ku sia, ku aing mah wae teh aing teh. Ah! Yo! Mana HP aing? HP menang meuli aing mana? HP menang meuli aing mana? Yo! Gantian! Gantian yo! Sa! Naon? Gantian! Yo! Sa! Ieu. Tambah gagal. Heeh tuh ja kadang ngeplos geura tadi anjir aing geus labu. Wah, ya masuk angin, Jo. Angin. Masuk angin. Paling 20 ribuan lah. Nah, air masuk asup angin. Sarua wae sing motor ge rem masuk asup angin, Jo. Tapi bener itu banyak kita asup angin gitu. Sabaraha we ieu lamun diservis 20 ribu. Heuh, sok 20 ribu lah. Gua pegenyang ku aing gawean ya. Lah, moal aing asup angin unggul mah euy. Kenal aing bisa lah asup angin unggul mah. Heeh, Heeh, terima wae nya. Tuh, karep atuh bisa mah. Aya 20 ribu ieu jangan biasa. Aku mah si Faisal mau ngabejaan teh angkat kena wae kieu. Cenah asup angin. Oh bodoh gitu lah, balik lagi aing. Nanyakeun deui. Sal. Ieu sing bener nu duaan teh sia mah. Tim tuas angger kene wae. Angger ngabegegel ngeplos euy nanya. Teu waras. Geus dibenerkeun hanteu. Enggeus, nanti bener wae ya lah kumaha wae ya. Sempo. Aing geus wae tadi teh di dieu lah kumaha. Heuh, naon? Ieu gara tempo. Aing geus beak 2 koin oge. Koin. Heeh tuh teu beureum-beureum euy, angger ngabegegel. Kieu we tuh. Aing. Teu beureum-beureum. Anjing. Cek aing ngecan ngeureuneuheun keneh mah mah dibekam jo berek tolak angin, heuk selimutan heeskeun we. Dibekam. Dibekam kurang ngeunaheun mah. Cek aing teh heueuh.